Sugan teh arek satia. Abdi nyadar diri, tapi cinta mati jauhna penyangsa, ukur nyeri bulan bulan jadi saksi, bulan bulan jadi saksi. Oh ah oh eh. Halo, Mang Tile, kumaha, jangan lupa subrek gitu. Terus sare-sare tadi teh. Sare-sare. Hah? Jangan tap-tap layar, guys. Jangan lupa, guys, ya. Tadi teh saya nak channelnya teh Tasya Aqilla, kurang kudu dibejaan wae. Tasya Aqilla, jangan lupa subrek, sare-sare. Sare-sare. Ayo like like. Come here ah, come here. Nu bareureum ge ya. Aris pendukung aya Neng Rani, aya Neng Ocha. Saterasna oge aya panginten Neng Mala ya. Kembali untuk kuis. Hey. Sahur teh. Hei. Mana hiji deui? Ondel ondel. Ondel ondel euweuh anakan. Ayo dong guys. Guys, ayo dong guys. Jarang saya tambah serangan. Cek, cek. Iya, dina sang deui panginten ya, dina season anu kedua yang pangintennya saparantosna azan zuhur berkumandang. Masih kembali, masih kampung Ciseureuh bergoyang kembali RW 5. Leres. 2000-an, 2000-an sok lah, 2000-an lah. 2000-an, 2000-an sok lah. Nya saya pun Neng Rani tadi, Neng Rani ngarironin. Nya dirironin sama gue. Yuk dihaturan dari panginten masih kangge kampung warga kampung Ciseureuhna. Manawi tos aya atensi pamunut laguna deui. Atanapi masih kanggo para kartana, panitia panhut, bapak ketua, anak-anaknya, saudara-saudaranya, hadirin yang berbahagia. Dakwah. Hah? Dakwah. Lain, sambutan. Hati harudang ih. Nah boga kolotek itu patut. Ya, masa di Dede mana-mana ge kolot mangke lamun budak geus teu kuatin lah. Masa Dede di sini sendiri, Dede? Ya, Dede. Udah diberi lagu. Ya. Kade. Ayo tuh betahkan di dunia sia teh. Betahkan di dunia. Dari mana? Tah, hayu nu dilebat cenah hayu. Hayu guys. Ayo Tacan. Harangen, hangen, hangen. Dari panitia, ayo digaskeun deui manawi cenah tos aya ieu na atensi laguna. Nah itu guys, ayo dong guys, jangan lupa guys, ya jangan subrek ya. Oh itu ada. Panitia, panitia cobi, aya lagu naon panitia? Dari Hah? panitia panhutnya boleh hayu digaskeun. Iya. Dari anak-anak yang cantik-cantik semuanya juga boleh. Dan kamu semua lokal di longso kabeh gua. Ngomong naon cenahnya? Tidak apalah. Siap. Ada kolektor dulu ya? Iya boleh. Iya, alright. Sambil Siap. Kita kasih lagu kolektor. Kolektif. Receh. Boleh lagunya itu dengan judul Ikhlas. Ikhlas. Udah berkorban merdeka. Siap. Setelah kembali kita kasih ya. Sambil masing atas atensi pemunut lagu masing masing. Asik. Alright. Alright. Bang. Masih kembali spesial nih, masih bersama Gika. Yo, bagai bunga layu di tangkainya. Di payung? Hingga Di payung? tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun kelabu, putih awan pun berlalu. Tak peduli walaupun ada yang sudi memandangku sebelah mata. Begitulah cintaku padanya, hancur luluh di saat aku tak berdaya. Sika Abah Darsa nyawer Abah Darsa. Asik Abah Darsa. Pak Bos yang sebelah sana masih ditunggu dia. Masih. Masih buat pedagang-pedagangnya juga ya, semoga laris manis Tanjung Timur. Di mana ku bawa hati yang merana di dunia jiwa. Begitu berbeda bagi Allah. Oh asik. Mangga semua terjadi cinta pedihnya jiwa. Rumah itu berteduh bagaikan neraka. Hancurnya asmara dalam bencana badai biru. Badai bunga layu di tangkainya. Hingga aku tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun kelabu, putih awan pun berlalu. Tak peduli walaupun ada yang sudi memandangku di sebelah mata. Begitulah cintaku padanya, hancur di saat aku tak berdaya. Masih yang cukup manis ya, banyak ya panitia. Statue boleh. Wasik. Sika. Terus, terus, sampai bawah, sampai bawah. Aku bawa hati yang merana, tempatnya jiwa. Maaf atuh maaf. Panitia, Panitia. tadi sudah ada Bang Harewos Ya, katanya. itu. Pengennya bulan. Thank you, thank Ada you. bulan. Ada bulan. Bulan. Statue, statue. Boleh. Yang mana dulu, yang mau bulan dulu, yang thank you, thank you. Thank you, thank you. Ya. Daripada kaditunanya, nah, mending ge bulan. Bulan. Ya. Bulan. Yang bulan. Daripada apa rep na hungkul ya Allah orang mah jujur ya. Sami rep na hungkul. Ulahnya mau ke bulan. Naon atuh? Bintang atuh rek mau. Pelangi-pelangi. Pelangi. Pelangi-pelangi aja. Lagunya apa tuh? Bulan aja ya. Statue-statue-nya boleh diganti nggak? Heeh. Heeh. Hah? Oh, kribo aja diganti sama kribo. Ah, itu aja ya. Oke. Ada skribo, sekarang udah di rebonding ya. Sudah. Jadi tidak kribo. Betul. Mama, nah si Mama. Ya. Aco. Ah, nah itu tak dunungan, tak dunungan. Reg, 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 reg. Hiji, tak dua, tak dua, dua, tak dunungan. Ngarironan. Mang Ali ngariro. Ah, tadi aya oh. Guru itu sih ibu ngarulangan. Hei, mana burung kisah weran itu maninya. Ayo, panitia, ayo, ayo, ayo. Ayo, anu karoris, anu karatang, ayo maju, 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 maju. Kembali spesial nih, skribo, ayo, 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 ayo. Hangen, hangen, hangen. Sa, sa, sa. Melihat hatiku ada seorang pemuda, oh tampannya, gagahnya, ahai, siapa dia? Kalem, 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 kalem. Rambut keribo, penyanyi sungguh asik. Aduh, asik, siapa Ayo. dia? Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 panitia. Di atas, di atas, di atas, ayo, ayo, ayo. Mama, beri, mama. Kanan dia, kanan dia, kanan dia. Ayo mama. Ibu Big Pro. Jadi pacarnya. Lanjut. Iyo. Iyo lagi. Iyo. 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 Ibu Dunungan, Ibu Dunungan. Iya betul. Banyak ya. Asik. Rupanya si keribong penyanyi yang jadi pacar. Masih kembali Dunungan. Goyang Dunungan. Terus, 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 lagi, lagi Dunungan lagi. Dunungan lagi. Ayang enek. Balik deui. Gimana? Andai jadi pacarnya. Lagi lagi. Yo. Citra. Juga yang tiga asik. Ayo Ibu Dudungan sampai habis Ibu Dudungan. Mang Haji Ari ayo diaturan Mang Haji. Mang Haji digoyang Mang Haji. Ayo sayang. Masih digoyang spesial. Di bakalan deui, eh. Setelah kembali pajang bekas. Setelah lama ku tinggal pergi, apa sudah ku berhenti menanti madu kasih, namun rasanya rindu. Cabut lah. Oh, hidup sekarang. Kita bersama. Oh, tiada terkira ini segala-gala. Ada di pun. Tiada terkira ini segala-gala. Oh, tiada terkira ini segala-gala. Ayo saya. Iya. Aola de boae. Ese de kerap ese. Tede tigaranya werhel. Repot. Ayo, ayo, iya, ayo, iya, ayo, Tagihan, tagihan putus. iya, ayo, Cicilan. iya, ayo, iya, ayo. Memelukkan segenap jiwa. Kurindukanyamu ketika bermain kau lepas ceria ceria. Aku rindu bagaimana kau membujuk ketika ku merajut Oh, sekarang. Rindu bagaimana kau menyawarku ketika ku ber Lagi mama, lagi mama. Cabut. Kini ku telah kembali kembali pada Awur, awur. Awur, awur. Awur, awur. Awur, awur. Nanti memadukan. Mata kena tahu. Oh, tiada terkira. Awas kamu. Oh, tiada terkira ini segala-galanya. Ah, awur, awur. Oh, tiada terkira ini segala-galanya. Segala-galanya. Telah kembali, Kembali padamu kasih. Setelah lama tinggal pergi. Uluy, uluy, kapora bisa kenapa? Ya mun urang teh kenapa saya kalau mere kalau Kira segala-galanya. Oh, tidak kira itu segala-galanya. Terus. Oh, tidak kira itu segala-galanya. Aduh. Eh, di- Teteng Deti 4000. Kela, naon deui? Terus tong diawur-awur. Naon deui laguna mah? Sok bae aja yang Wah, orang samarukan orang. Naon? Orang ge nyeri hati, orang ge. Samarukan mana nyeri. Oh, ayo hati, abi. orang nyeri hati. Dunungan teh, dunungan. Ayo ambil. Ayo sok. Ti dunungan 10.000 ti urang 6.000 lah. Kala. Eh bieu penyanyi kunaon bieu? Eh, di mana-mana oge kudu aya. Kudu aya nana teh geuningan biaya admin. 10.000 jadi 6.000, 6.000 lah. Siap. 6.000. Potongan adminnya 4.000. Kembali urang mah. Uduna. Potong ya. Ya balik dulu lah. Ya mah aja balik ke main dia. Dengekeun jadi soak. Silakan. Soek saya tahu. Nu di kaputan mah soek. Halangan ah bisi talurun. Hah? Rani, Apa? Bagian nu di jero di luar di halangan. Ah, sisi. Sisi heula. Sok, rek kamarana ya, rek kamana ya. Sok. Mah haji kalau Bisi turun. abdi mah kalau Sok, mah haji. bisi turun. Abdi mah. Hayu ah. Ah, sok Ayo ayun puntang. Ayo puntang. Ayun. Maaf ya, tulungan. Ya, yang cantik-cantik yang boleh. Neng bieu mah, neng bieu geser. Eh, siap. Beb. Apa ada ceritanya itu buru sosok. Oh, omong. Kan di mana orang Ya, ya, ya. Masih kembali mama. Goyang. Dina buntang lila bari hudang. Dunungan haji dibayar gondang anu geulis deui. Ayun ayun. Ayun ayun Lagi lagi. Ayun mapila bari nyari. Ayun ayun puntang lila bari hudang. Si mama kudu di ayun. Hiji deui kurang 10.000. Ayo ayo. Hiji deui kamu. Sare mama Ya, terus. Ah, hiji. Mama, Lagi bapak. Sabaraha kurang sabaraha? Eta teh bisa jadi. Mah itu Bu Rani. Ayo, ayo, ayo. Cabut mama. Tuh hiji, dua, tilu, opat, lima. Kudu lima, kudu lima. Kurang hiji, kurang hiji. Kurang hiji, karena lima kurang hiji. Ayo buntang lila bari. Hiji deui. Ai mah kudu di ayun gua haji mah 2.000 deui. Rap sarema rap kepan aku aja nu garis anu sayang. Hiji deui, hiji deui. Ayo babi lila bari nyari. Ayo ayo buntang lila bari hujan. Si ai mah kudu ayun. Si Agus mah ayun ayunan. Sarema masih beremang. Haji kumaha geus deui. Osok mana teh palit Palit nama kaki kaputus. Aya duluan deui anu geulis. Akang haji. Mama opat deui mama. Opat deui kapok. Oma anak kan haji semuanya nyeri. Akang haji. Eta sorban paling paling naga. Jika kudu Akang haji siap siap. Kunaon pundung so. Pundung so teh mama anu sayang. Hayang nyandung kasopan dok kasopan kasopan ayo kajalan terus kajan hemat saya ngobrol di jalan. Kopi kopi. Allah Allah Allah. Kali kali karena abi bebarihan aja kesok wanita tuh wanita tadinya mah sieun. Kemana ya? Iya kan? Nah, udah aku susuti kami. Tadi di mama. Akang haji alamat paling nama Mang Haji Jika pundung dari akang haji kunaon pundung Kang Haji sayang ulah omong Kang Haji katanya nyeri. Akang Haji sorban pari Kemana pari pari kaca Cimalaya. Aya kene Akang Haji kunaon bari aya balik sote Kang Haji. Bener balik atuh cuk. Cuk geus kan cuk balik weh. Ya. 4.000. Lain. Store ke ayah cenah. Apa ini bundo? Rani. Nonongan ini ngarecekeun 100.000 bisa berarti 25.000. Korupsinya. Aduh. Karek sakitu heula Rani. Aya keneh. Sok, mak ka dieu mah hangen mah urang ngarekenek di dieu mah. Ayo, Ma. Sugan we mah aya mah. Ma ngigel mah ngarekenek mah. Ma, tong orang kodak-kodak kena kutang kewe heula geus di dieu mah. Kudu jemput Ran. Ka handap mah si mama kudu diangkut. Ma yang lagu naon coba? Ma lagu naon sok? Daun hiris. Daun hiris? Oh, sieun geubis. Sieun geubis. Moal ah, mak moal. Ma orang abu di nu kieu mah urang ngomong wah. Biasa gitu biasa. Saya teh osok. Kok kejong labu di nu kieu biasa. Oh, ada si teman Ternyata tadi alus gitu nya urang teh. Ma naon atuh ma laguna yang Mak naon mak laguna mak. Naon laguna cobi. Oh, alim sama. Laguna we hungkul teu naon mak teu ka dieu oge sok. Nya, ya lah aku hungkul sieun nyawer. Nah, keun bae engke nyawer kudu nungan. Kudu nungan. Heeh. Entok mulang. Teh entok pulang heh. Oh iya betul. Heh, kalau harga rupiah. Kamu lagunya itu entok pulang. Entok pulang atuh gerak mulang heula ke balik deui ka dieu. Aing lah ya entok. Oh iya aing teh jadi intip. Aduh Gusti. Mak tuh mak laguna tong entok mulang atuh ekek paeh. Iya iya. Nu paehnya saha nya? Ekekna ieu. Ya, Sekalian, sekalian. Heeh, sekalian we atuh. Entok mulang. Atuh kudu uih heula engke ka dieu deui atuh kaburu entosan mak cing mama. Satu mah. Mak tuh Mak naon we mak? Mak ganti weh. Mak jujur laguna we mak jujur. Ya, sok. Mak laguna sok naon mak? Sok mak. Ya, jujur badai jujur. Lagu kalenep Jujur lebadaku. bulan. Oh iya bulan tacan. Naon ya? Si Mak beda lagu jujur bieu. Iya. Kasih mama ngomong begitu hayang soakeun. Kedah lemah Bisi sawah. lembut, kesawan. Lemah lembut. Lain. Sok. Ai sia mah ai kanongona lemah lembut, ai kakolot iman jantungan. Tapi beda lagu jujur lebadaku. Tuh soakeun si man oge. Naon cenah? Naon cenah nya? Itu tah lamun ka ditu. Bulan. Sok amun ka ditu sok ka itu kumaha? Ya, da kitu. Ya, beda. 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 Ai Teu nyaho itu teh sieuneun. tadi kan.